keur ka Mekah Haji Koko jeung Haji Tamim ti Ciamis paamprok di masjid ragu-ragu asa-asa dahulu teh tulus ceritanya teh kajo min antum dari mana anjeun biasa ku bahasa Arab saayana gitu ku bahasa Arab disebutna teh cek saurang teh ana min Indonesia antum sawa ana min Indonesia geus kita Indonesia dari mana saya dari Jawa Barat dan saya juga dari Jawa Barat. Jawa Baratnya mana? Bandung, saya juga Bandung. Bandungnya mana? Ciamis, saya juga Garut. Oh, mana teh Tamim tuh. Cetan kayak mana Koko aja. Tuh. Jadi kulat tidak ragu-ragu. Nah di Barjah teh Pak Amprok, ai mana teh Ateng? Ai mana teh Otong? Mata ulah lah ulun namanya. Alhamdulillah balalager. Ngan bageurna rupa-rupa. Aya bager nu sapertilu. Nu sapertilu mah dina waktu alunan teh paya pajongok we jeung guru geus pajongok malewas balik deui. Teu milu kan acara pentingna. Eta mah sapertilu bageurna. Aya nu 2/3. 2/3 mah hayang nepi ka tamat penting. Hadir di pesantren alumni anta 2/3 eta mah geus beres mamen pewas ya balik tanu bager pol mah 3/3 anu hatena boga panasaran aing datang ka huda sajabana ti hayang jongok jeung menjadi guru hayang ngadenge kana papatah tausiah menjadi guru-guru di pesantren jangan hanut-hanut jiwa maksakeun maneh sare di dieu tuluy ibadah subuh ngariung deui ngaregepkeun kana papatah-papatah teh jadi guru eta mah pol bageurna model aralajeun bejakeun kanu bageurna teh pol para alumni insyaallah nu baris kadugikeun dina papatah ieu kahiji sing langgeng cintana karena organisasi Hamida singkat tulikeun kudu jadi anak berarti diupayakeun sing aya anak anu masantren di dieu ngilangkeun hubungan keorganisasian Hamida. Nomor kedua sing aktif daraekna buruk ngagadekeun diri ka Allah masing buleud mimpi turung Allah buleud. Katilu sing amanah di masyarakat daeta modal perkembangan hirup aranjeun urang sadaya kaopat sing daraek digawe ulah ku ulun kalima perkaya sobat ulah loba musuh kagenep pertahankeun haluan ahli sunnah wal jamaah nomor katujuh sing dewasa pamolah jeung hate duanana masih bisa mukorobah ka Allah pada hirup lampah jeung hate ulah paeheun eta simpulna anu garis dijelaskeun papatah ka aranjeun sadaya ya ari Hamida teh eta teh cepusan guru urang sadaya wajengan anu ngawujudkeun ngadirikeun ngabentuk organisasi Hamida bakating ku ayeuna rasa deudeuh rasanya ka alumni sangkan alumni bisa ngaguyun sauyunan sangkan alumni semakin memiliki rasa persaudaraan saguru sailmu sangkan alumni masing warawuh apal jeung batur saguru sailmu akhirna rasa dulur teh dimiliki kemudian terangkatlah memiliki kesemangatan ta'awun saling tolong dengan sesama alumni bisa silih asih silih asah silih aping silih jangjaring silih tanggeuy silih talingakeun silih titenan silih bawa kana jalan pisawargaeun masing daek ngajuang ka babaturan anu arek mawa anu arek nyimpang kana jalan pinarakaeun atuh di mana aya ajag-ajag anu rek nyamer gen anu mau nyimpang kana ideologi anu bener
akhirnya tetega lamun ngantep da eta teh babaturan wani ngajuangna wani ngageuingna wani mapatahanana dina sakala bidang silih jeujeuh silih pakeun silih pajukeun termasuk dina bidang ekonomi oge. Da ieu teh salah sawios alatna itu adalah dibentukna organisasi hamidah. Berarti anu patuh karena ieu organisasi maka memiliki rasa cinta kan diri guru. Lamun teu cinta kana hamidah berarti teu cinta ka guru da eta teh cetusan guru jeung teu narimakeun kana kanyaah tina jadi guru. Insya Allah yakin bahwa organisasi hamidah itu adalah mangrupakeun jamaah anu diserukeun ku Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alaikum bil jamaah innama yaqulu da'bu bil qasiyah. Dawuh Rasul maraneh kudu hirup teh jamaah. Da ari ajag teh sok mengejar kasato anu mincil ti papadana. Nu disebut jamaah lain ukur perkumpulan lain model kumpul di alun-alun bubar selesai lain, tapi jamaah berbentuk organisasi, punya bawahan masyarakat, punya leader seorang pimpinan, kemudian puguh leadershipnya, puguh manajemennya, itu adalah jamaah, punya tujuan bersama, bisa mengevaluasi kumaha hasilnya. Nah itu adalah berbentuk jamaah, aya bawahan, aya ketua, aya pimpinan, nah itu ngaranna jamaah. Insya Allah yakin hamidah adalah tepat aya dina jamaah sakumaha anu diserukeun ku Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Rasul mengakhiri kudawuhna innama yaqulu da'bu bil qasiyah. Ternyata kenapa aya alumni anu nyimpang ideologina, aya anu akhirna terlibat dina Syiah ya, terlibat dina khawarij mangkaning di Indonesia mah tanpa filter masuk paham di Indonesia. Mun dibandingkeun jeung zaman Pak Soeharto mah lebah dieu leuheung keneh Pak Soeharto. Zaman Pak Soeharto mah make filter, ulama-ulama teh diberi daulah pikeun ngayakeun filter masukna paham di luar negeri. Ari aya mah teu aya filter, teu aya paham naon wae bisa masuk di Indonesia tanpa saringan. Jadi lamun perhatian ti Rasul teh geus paur satap tariku ummati ala salah satu kan ala salah satu wasabina firqah kulluhum finnar ila wahidah man hiya qalu ma'ana alaihi wa ashabi. Jadi geus mulai eta 73 terarenung kawas kacamah di Indonesia. Nah lamun bae hirup teu sauyunan mencilkeun diri bisa-bisa disamber ku ajak-ajak ngabahayakeun kana ideologi. Tuh akibatna jelas anu nyimpang ideologina tina tauhidna itu paling dikhawatirkeun. Tina akibat mencil diri misahkeun ti baturan sesama alumni. Digeuing geus teu bisa da puguh geus kabius manehanana. Geus kacuci. Mata kahade ulah rek merencilkeun diri tina jamaah organisasi hamidah. Ieu organisasi jamaah hamidah di Huda teh adalah bersifat persaudaraan karena sama-sama profesi dina pada ngajadi pengembang agama. Atau yaitu jamaah organisasi bersifat persaudaraan. Lain organisasi anu bersifat politik.
tapi persaudaraan, lain organisasi yang bersifat politik. Kaitulah diharapkan bahwa Hamidah jangan dibawa ke sana kemari yang sifatnya politik, tapi murni Hamidah adalah bersifat persaudaraan. Karena itulah para alumni, kita masuk ke Miftahul Huda, kita masuk atau bukan masuk, kita tetap dalam lindungan OSIS Hamidah. Jangan bawa bendera politik. Seperti halnya ij'alnal baita mathabatan linnasi wa amna. Kita tersaksi masuk ke Masjidil Haram, di sana ada Ka'bah sebagai mathabatan, tempat berkumpul orang beribadah. Tidak bawa-bawa bendera politik. Siapa yang masuk ke Masjidil Haram ibadah dekat Ka'bah, tidak ada yang bawa baju politik. Semua tertanam di rasa persaudaraan, seiman, seislam, seagama, sama-sama Tuhan kepada Allah, sama-sama menghadap ke kiblat. Akhirnya tumbuh memiliki rasa persaudaraan. Maka para alumni datang ke pesantren Miftahul Huda, saya titip jangan bawa-bawa bendera politik. Akhirnya menjadi arena perpecahan sesama alumni. Sudah saja bersaudara sesama alumni. Mengenai pendidikan, ya dari alumni teh andalan jang pikeun benteng pertahanan akhlakul karimah, benteng pertahanan kebenaran, benteng pertahanan sahadat iman Islam. Kudu simboga sahadeui yang pikeun ngajadi pertahanan agama lamun aing teu ngalibatkeun diri. Maka kudu siap aktif, ulah pasif, kudu dinamis, ulah burokratis, kudu istunin simpati, ulah apatis, bangsa bodoh ulah nepika teu boga jiwa aktif, rasa keumat, aktif teu aktif ka anak-anak barudak sing daraek ngawaruruk tingkat-tingkatan wasok sering tingkat-tingkatkeun aya kelompok atfal, aya kelompok suban, aya kelompok syuyukhon. Budak remaja aki-aki kolot syuyukhon, suban, syuyukhon. Ulah dihijikeun anak leutik jeung aki-aki torek kumaha bisa harmonisna. Budak leutik dihijikeun ngajieun jeung aki-aki, pemuda jeung nu leutik, tingkat-tingkat itu ngawujudkeun karena dinamis. Ulah memejaeun burokratis, memejaeun ulah simpul namanya, ulah burokratis, aya we nu datang diuruk eueuh mah capek-capek eta teh anak batur ieu gitu. Teh jiwa burokratis lain sifat nabi eta. Tapi sifat nabi mah selalu dinamis, berpijak dina defensif, ekspansi. Itu Rasul. Sanes Rasul anu nunggu-nunggu kehadiran sanes, tapi Rasul mah
pandai beroperasi. Tapi kalau perlu tenaga sahabat digunakan operasi, sahabat ditugas. Seperti sahabat Mu'ad ditugas operasi ku Rasul ngaislamkeun masyarakat Yaman. Sahabat Mu'ad siap mentaati perintah Rasul berangkat ke daerah Yaman. Teh dulu dijug-jug. Teh di baraya nu Paris ngabageakeun. Ku Rasul ditaros Mu'ad, kumaha ngajalankeun agama hukum anjeun di ditu. Cek sahabat Mu'ad bil Quran. Upama teu kapanggih ku Quran bisunah pada. Mun teu kapanggih hadis ajtahidu ra'yi abdi bade ijtihad pikeun abdi. Ku Rasul bade dadana diusap sahabat Mu'ad sodaqta bener aja. Jadi karena jiwa hidupna sahabat Mu'ad dibetulkeun Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bungah ditugas ka daerah anu rawan poekeun agama teh, ciri dinamis. Ciri dinamis teh bungah. Di dieu lapangan kesempatan aing berjuang. Di dieu aing lapangan jang ngahurungkeun listrik. Lamun listrik dihurungkeun, poek bakal dirai. Lamun listrik teu dihurungkeun, poek tetep. Jadi orang kudu dinamis, siap ngahurungkeun listrik. Sanajan daerah didinya anu poe, tapi lamun orang terjun ngahirupkeun eta lemur, lambat laun anu tadina daerah poe jadi daerah caang. Dina sapapareun teu beunang menjadi indung bapana, tapi beunang menjadi anakna, engke bakal ganti bulu. Indung bapana geus pae, nu geus ayeuna anakna anu geus hareran caraang, lemur jadi caang, lemur jadi regreg, leungit tina hariwang. Teh ladang dihurungkeun anjeun kudu kitu. Eta ciri ngaranna teh dinamis, siap ekspansi, siap ngajadi tenaga defensi pertahanan. Ya. Atau model kasaha ditugasna Rasul geuning ka Arfajah, ka daerah Nasrani coba eta. Ka daerah Arfajah. Terus sahabat-sahabat begitu pupus Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, eta santri-santri Rasul anu tadina barisan sufa rajleng ka tiap-tiap negara ngembangkeun Islam dakwahna. Aya nu ka Yaman, aya nu terus ka beulah kulon Yaman, ka Libya, tilu tuluy ka Mesir, terus ka kulon ka Aljazair, tuluy ka Maroko, tuluy ka tepi pantai Atlantik, tuluy ka beulah kalerna, terus merembet tuluy di ka kawetana tuh. Ieu ladang operasi sahabat. Mupikeun di daerah Turki anu ekspansi sahabat 24 sahabat di bawah pimpinan ilmuwan sahabat Abi Ayyub. Samaotna didinya pupusna di daerah Turki. Jadi aya daerah anu pake jadikan kesempatan jang lapangan berjuang. Lain neangan daerah anu geus leno. Beda jeung santri ayeuna. Lamun ditawaran kanu masih poek mah rada tingkuring. Lamun ditawaran kanu geus caang geus agamaan, dirinya aya nu ngabageakeun, aya anu arek dan simpatisan, aya nu geus ngaikrakan siap jadi simpati, malah dirinya arek dibae awe nu geulis kakarek rikat darae. Tapi lamun kadarawan mah teu acan maksan masih kena resep ngaos. Kamu lamun kawan awena bari jeung nutupan di geulis, aduh teu acan maksan kangge we teh ngaos. Mangka warah eta mah. Kemudian di kemasyarakatan ya, kita sadar bahwa kita itu adalah makhluk sosial. Itu kata Aristoteles atau makhluk John Volitiken. Makhluk bermasyarakat tidak bisa hidup menyendiri, pasti membutuhkan orang lain dan punya kepentingan. Juga kepentingan itu membutuhkan bantuan dari orang lain. Itu namanya makhluk bermasyarakat. Dalam hal kemasyarakatan tersebut, maka kalian harus pandailah hidup bermasyarakat. Hidup bermasyarakat.
tidak bisa lepas dengan hidup bermasyarakat. Kata Aristoteles. Aristoteles itu murid Socrates, Xenophanes, Parmenides, Shakespeare, terus di alam Yunani purba sebelum hadir Nabi Musa alaihissalam, yang pernah mencari keadaan Tuhan, siapakah Tuhan itu yang patut diakui sebagai Tuhan. Akhirnya mengambil rumusan Pythagoras yang ditarik dua unsur, yaitu yang memiliki unsur keharusan dan kekuatan, dan kedua yang merupakan pokok kehidupan. Namun akhirnya ya wallahu alam, apakah ada yang mengetahui bahwa Tuhan itu Allah ataupun tidak, itu tidak tersampaikan, karena itu di masa ribuan alam tahun di alam Yunani purba, di alam fatrah. Sedangkan walaupun tidak menemui bahwa Tuhan itu Allah, itu terjamin wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atsa rasula. Itu yang kita kaji, mantek wadenya adalah Aristoteles, dan bukan hanya dipakai di dunia Islam, di dunia kufar pun itu memakai sistem logika mantek. Karena kata Aristoteles, kalau berbicara tanpa logika, bahasanya tidak menentu mana proposisi, kategori, mana kondisional, mana primus minor, mana primus mayor, bagaimana konklusi, itu tidak bersambung. Yang dibentuk ngobrol atau kubu susunanana itu bagaikan berbicara burung, anak-anak. Dan burung kelok, manuk bewok, berarti itu. Jadi penting kita mengetahui ilmu logika supaya enak didengar oleh masyarakat dan diakui pembicaraan kita. Kembali karena masalah kemasyarakatan, masyarakat nama lain betul-betul orang teh kudu bisa merangkul, jangan pandai memukul, kudu bisa nyalurkan aspirasi masyarakat yang baik, jangan menjegal. Itu bakal diterima, diakui oleh masyarakat. Lamun sifatna memukul, akhirnya manehna bakal kabur menjauhan. Tapi lamun sistem merangkul, akhirnya ngadegetan masyarakat. Kita akan diakui sebagai panutan. Apakah itu dibenarkan oleh Quran? Dibenarkan. Namputan di Quran bahwa tugas Rasul basyiro wa nadhiro, basyiro wa mantiro. Basiron itu adalah sistem fisiologi, merangkul fisiologi masyarakat. Itu basiron. Kemudian nadiron, sistem itu adalah sistem teologi, supaya masyarakat juga memiliki rasa takut oleh kita. Basiron terangkat fisiologi masyarakat, akhirnya masyarakatnya bakal simpati, masyarakat bakal deket, tersambung jauh. Itu adalah ngarah sistem fisiologi, sistem sosiologi. Nah, Quran itu pan basir, ulah sifat teh memukul nekan, itu bakal kabur ngajauhan. Ulah memukul karena sifatnya saja, ayo bakal jauh. Tapi kudu bisa mencek mah naon ngaran teh. Wedi asih tanya. Wedi asih. Wedi na kudu aya. Rasa dedeh ke masyarakat, asihna kudu aya rasa dedeh ke masyarakat. Wedina kudu aya urang teh rasa disegani dikasieun ke masyarakat. Lamun orang nyiptakeun teh supaya asih terus, bisa-bisa calutak masyarakat. Lamun orang nyiptakeun teh supaya wedi masyarakat teh sieun dibersikap saja, bakal kabur. Atuh kudu teh tanam di masyarakat rasa asih ka urang, daraeukeut, manut, teu daek ka jauh. Teuneun sina rasa wedi intar, basira wa nadhira, supaya masyarakat teu culanggung ka urang, teu calutak jeung teu wani ngalanggar. Itu tina akibat basiron wa nadhira. Jeung modal hidup bermasyarakat, contoh Rasul
Kenapa Rasul diakui? Rasul diterima karena Rasul memiliki jiwa amanah. Orang yang dapat percaya. Bahkan punya julukan Al-Amin, orang yang dapat dipercaya. Nah, jadi kalau bisa amanah, dapat dipercaya ke masyarakat. Modalnya ya praktekkan sidik kebenaran. Jadi ulah nepi ka masyarakat nyeru tapi diri tengah laksanakeun. Nah, itu ada teu amanah, teu amanah. Ai kabatur nita bener, mele pola jalan bener, ai sorangan teu ngalaksanakeun. Nah, itu adalah menciderai amanah. Jadi amanah teh dipagerna dibentengna ku sidik. Bener. Tadi mah pendidikanana berarti kudu tabligh, ayeuna kada amanah jeung amanah kudu disidik. Baru bakal mengajar di panutan masyarakat. Lamun teu sifat amanah mah ya teu sifat amanah. Mungkin masyarakat bakal dikumpulkeun lah belah geuning moal batur made sorangan gitu geuleuleun ngomong ngumpul tuh lemar kepercayaan. Kehilangan dan perkembangan hidup. Jadi amanah kepercayaan dari umat itu merupakan modal utama untuk perkembangan hidup dan kesuksesan program tujuan. Lajeng tadi teh dina masalah ceng ekonomi inget sing loba kadaek cek loba kumaha geuning tara aya tanah anu anggar mah pokot sia ai ku loba kadaek mah sok ditambahan ku Allah teh. Ieu mah contoh gitu aja supaya jadi daya tarik lah midaraek. Kang Haji malum geus teu boga bapak leutik teh. Biaya teh tina tirkah diurus ku nu jadi uang. Kakolot. Geus kaitung katimbang ku buka titipan dewasa diserahkeun balong-balong teh. Jeung surat-suratna aya surat-suratna kana surat baheula zaman Landrat Ciamis Manang Jaya teh termasuk Landrat Ciamis. Tuh diurus di pelakan gurame bisa gede dun putih salong turun di kagede eta akhirna bisa bebeuli namahan eta tanah. Lobang kadaek teh kitu. Tuh inget iya yang kecekel wajiban ya lamun daek ngagarap tanah eta sebagai syukuran ti Allah ku Allah bakal ditambahan teh diberikan nya itu karasa jadi nambahan malah anu dikamemeh kawin gen bisa memberi tanah tagulah kidul 36 bata anu jadi wasilah pangjeujeut Pikahedi yang Sukanda. Nah, ente boga duit, cek yang Sukanda tekang cek tambut artos, apalun boga duit, pabaraha 350.000, bikin. Hari PT dipakai pangjeje, ngajeje, dipakai beli tanah, ingat ya tak wajib dari ngebelah kidul ya tak. Belah kidul eta syariatna mah hajinya baheula mah disebutna teh akang keur lain mah hajina sabab jeung ajeuna teh sabuyut kapilanceuk gitu ngan geus boga upah mah berubah disebut akang gitu disebut teh haji we gitu boga eta diurus deui jeung balong eta jadi bisa meuli tadi dinya eta 50 bata harga nate 50 bata 510 juta katiti 11.000 sabata eta ayeuna mah 11 juta mah hargana ayeuna dipake imah anak-anak teh Haji Ijam tuluy wanida dan upi eta keur ngora meuli tanah eta 50 bata ngan 510 juta diurus mah terus beuki melebaran
bisi pajarkeun bohong tanya melebaran bener cek kolot teh jeung cek janji Allah teh lajina nakum teh nya bisa ngalebaran terus ka ditu bisa percaya sok ka tempo balongkang haji sahektar leuwih ka ditutu di bibir pesantren eta ladang kadaek la ajidanakum tapi lamun diantep aduh diantep mah borah ngahasilkeun tungtungna di anak di mana aya kabutuh teh kalah dijual tanahna tuh jadi cabut ku Allah teh dabongan teh syukuran letak sakumahanya cek wasingat sing loba kadaek moal aya tanah anu anggar mah pokon sia Kang Haji Asep punten ya abdi teh ku apa teh ieu cenah wong kebon saha cenah anak ndek ngarurus di henteu eta terus ngalongok dah dibah-hibat atau dihibatkeun ningali anu Kang Haji ye nya dipelakan kai hararejo tuluy marontok alus bingaheun katingalina teh efek tuluy ningali kanu Haji Asep ngareneng manyun buat teh da teh dipelakan naon aduh si Asep cenah eueuh pisan narimakeun ka kolot itu tak bahasana teh walah dipake geus cenah apa ku cabut cenah jewer lah banu si Asep tadi kamanehkeun cenah untung itu tante pok dicabut jadi tetela kan resikeun teh teh kan rapekan aktifnya ulah ku uleun ain jama ku uleun mah ya Allah Robi sok mengajang ka alumni jalmana uleun eta arek nyuguhan kekelejengan neangan jang geunana jang subuhna ka warung coba ya tempuh pamajikanana subhanallah mereka kawas wayang pangsisina orang kebom begang coba jawa teh anakna aduh becitra beteungna ku kuda cacingeun ngeri teh kitu tah atuh imahna gitu bisa disurungkeun ku curug teh cara lamun kanu alumni rapekan getol untuk uleun aduh bungah teh ka tembongna teh tuh lalintuh awakna budakna sararehat kitu nya dahareuna teh bisa lima opat sehat lima sempurna gitu teh bisa ngabangun aya alumni bisa ngabangun di Bogor si Abdul Rahman kulit teladang melak gedang ke tina tanahna ya Allah bunga naon cing pake ngabangun tina melak gedang bener ka haji ge melak gedang di Cidolong tapi ka biasa bulan ngahasilkeun 10 juta atuh keur waktu meuli Alpar jam teh bisa dibayaran nyicil teh tidinya we begitu Alparna geus beres gedangna mupak jeung hargana murah jadi kesimpulanana sing loba kadaek ya atuh terakhir sing bisa ningkatkeun kadewasaan diri sing bisa muqarabah upamolah jeung ku hate kami jadi jalan kana jam muraqabah sakumaha dawuh Rasul hadis qudsi man taqarraba ilayya sibron taqarrabtu ilaihi diraan sing tetap sing tulus bertingkat dina proyek ibadah taqarrub upamolah jeung ku hate terakhir pisan pertahankeun haluan ahli sunnah wal jamaah ulah nepi ka ahli sunnah wal jamaah semakin muram tapi ahli sunnah kudu semakin bercahaya bersinambung aranjeun anu jadi benteng pertahananana robina cekap mudah-mudahan manfaat wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dilanjutkan ke Bapak Haji Dali Mutiara.